Bang Yosua na sehingga sehatkan tohir batinnya. Amin ya Allah ya Rabban. Amin. Satu buka dia ke air. Ampun. Ini ngomong sorangan tadi dulu. Ini Marius. Marius. Ini ngomong di dia. Bobo, itu nilai apa isi itu. Ya, kali ya, kali ya. Look at me. Hai menang apal gendio. Pengatur waktu penata ajaran Gusim Kuring dipi hormat wabi lusu segenap para panitia penyelenggara Gebiar Muharram khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan kersana wil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman berikut para alim ulama para kiai guru-guru Simkuring Nusamina Fahati di haflah mubarakah nuka lintang ku Simkuring dipi hormat mudah-mudahan marantana masih diperanjang dan yuswan aku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri dari jajaran tingkat tripika kecamatan desa ataupun kelurahan anu samina fahati di haflah mubarakah mudah-mudahan doakeun sing dijadikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Amin. Abil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah. Amin. Para santri. Siap santri? Siap. Kemana? Balik. Di calon-calon ulama Allah. Amin. Sing dikabul. Amin. Sing dijabah. Amin. Makana lamun ceramah di hadiranku para santri asar geureug hate. Ternyata masih kena loba ya penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah. Sing baranjang umurna. Sing istiqomah di pasantrenna. Geuna anjeun ayeuna beurih, anjeun ayeuna diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata. Tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takdir. Sallu ala Nabi Muhammad. Geun bae ayeuna dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pesantren, lamun urang istiqomah ayeuna di pesantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Rasakeun ke santri saksian. Tinggal jalma bara rodo ke di Indonesia mulai hadakal tina kabodoanana, mulai sadar tina kabodoan ibadahna. Mulai malaliki jalma bodoh. Hayang salat teh nyoh elmuna, hayang wudu teh nyoh elmuna, hayang maca Quran teh nyoh elmuna. Datang ka ulama sepuh geus daraya, kiai ge sepuh geus daraya, rek menta elmu ibadah kasaha eta jalma bodoh engke. Pasti ka santri nu ayeuna ngengke bakal jadi ulama. Subhanal yaum rijalul ghad. Lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Siap santri? Siap. Kemana? Balik bae siap atuh. Siap ngaji siap? Siap. Siap ngaji siap? Siap. Jangan netan awak kurang sholawatan heula. Gaya enak ngus-ngus ara-arapal wes ara-area. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma sok udang sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami syakir nukahiji khusus kanggo para santri ulah waka hayang gaduh istri
lamun anjen acan bisa ngaji, lamun anjen acan bisa ngaji, lamun anjen acan bisa ngaji. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Syair nuka dua khusus kanggo para pemuda, lamun hirup hayang bahagia, jauhilah pengaruh narkoba, rerejengan jeng alim ulama, rerejengan jeng alim ulama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Ya syair ka hiji ka dua nyieun tapi ka 100 ya teh. Kan encan. Kerak dua we heula. Para urang sami-sami manjatkeun biji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam moga tetep salalawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kepada turiyah-turiyahna, keluargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katun kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lewat mimbar ieu simkuring haturkeun ka sadayana wilujeng taun baru Islam, Happy New Year to Hijrah. Meunang ngapalkeun bieu teu kudu emprak, asa dipaud aing de emprakan cicih. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kakurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa urang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Hayo momen seperti kieu kudu terus ditingkatkeun. Gebiar Islam, syiar Islam, terutama memperkenalkan ke anak-anak urang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Kula eleh ke bulan batur, tahun batur, ai tahun batur dirame-rame. Desember ke Januari, nini-nini, tiberang keneh menimari lita rompet. Yang temelak nanti korona dah. Bener, itu serius, tahun baru masehi, bener tak? Kadang-kadang datang aku ingin di Cikampek Desember ke Januari menjelang malam tahun baru meni rombongan aja kemana Monas ji Monas ayo non di Monas i tahun baru ji meni ngabring panggung lagi gede miliaran harga lagi diayake encan ditambah ku ancol panggung negara lede menjelang tahun baru giliran tahun baru Islam ya Allah paling banter pawe mamawa obor kak aing matara miluan da sok bengek atuh haseupna peserta na teh nini-nini cing atuh euy rada gaul ulah obor engke mah ulah neon cocokan budak singkaralik teu kitu tah memodal geura meni indah meureunan henteu polusi henteu masyaallah obor awi batur dituaran tangkal gedang dituar dijieun obor milu pawe taruh muharap nini-nini aki-aki balik pawe singgalolir bala rengek mabok hasil obor
Ya Allah ya Rabbana, cing atuh tahun hareup marada gaul lah neon we. Mun teu kabeuli tiang listrik gotongan. Pusing eh. Mun mun modal jang Islam mah eta nu baru batur tarompet meuli opat sia dibeuli. Benar. Petasan dibareuli, ngabring ka Jakarta, di Bandung, di pusat Bandung, rame malam tahun baru. Panggung ager-ageran tiluhur keneh di Monas. Cing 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 tung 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 cing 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 cing. Sarareuy, sararedan jelema. Di Monas, geuni asepnya ho, pada aing neuleunak pipi. Manaonana aing ka ditu. Teu boga ongkos. Hajar ku Ancol, panggung gede tahun baru Masehi. Bor leuwih edan deui wae. Giliran di lebur aing muharaman, ibu-ibu, ibu-ibu TK, TK taman kadaluarsa. Nyerekal kitimpling, tak dung, dung tak, dung tak, dung, dung tak, dung. Leuheung keneh. Di lagu teh jauh tiadana. Ting hamawi mismis. Muharaman nini-nini we. Eh baru dakna di mana? Jalan ke Laleceu. Satingali. Kadang-kadang kuring sok nyeri hate di Monas ager-ageran malam tahun baru Masehi, musik ager-ageran waktu na magrib adan di Istiqlal bari rada deukeut ka Monas geus teu didenge eta adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Monas. Cing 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 cing. Adan-adan, edan-edan. Beres adan magrib di Istiqlal, di Nurut Taqwa, Nurul Huda, nu dilingkungan Monas, Ancol. Aya nu kadenge di Masjid Tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Masjid belah ditu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Keur zikir ka Allah. Ancol. Baru geus teu dihargaan eta jalma ibadah. Bener teu? Menjelang tengah malam. Mungkin meriah sing garwek teu puguh dedengan. Tengah peuting. Tunya bibir aing mah loba. Ya Allah ya Rabbana, menjelang tengah peuting ngitung mundur 10 detik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Edan tengah peuting. Kakinya di atas, sing jerung tol jelek. Araredan. Mabok, maksiat, judi, ala raya kadorakan, kumpul didinya. Benar? Ya. Isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta. Banjir gubernur moloho. Ini kiriman dari Bogor. Nah, orang Bogor dituding. Coba lah orang Bogor kabeh ngarara omong, sorry, aing teu ngirim cai. Musibah teureun-eureun di Indonesia dara latang, bencana di mana-mana. Gunung sing meledak, tsunami terjadi, gempa di mana-mana. Bener? Ulah nyalakeun sasaha. Introspeksi diri, bisa eta musibah nu diturunkeun ku Allah ku sabab urang prilaku urang anu ngondangna. Bencana datang teu ujug-ujug aya nu ngondang. Enya nu nyieunna mah Allah. Nu ngabeledageun gunung Allah. Nu namplokeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Nu ngagoncangkeun taneuh Allah gempa ngaranana. Sing koceak kamari dibere gempa geuning memeh isa. Pusat gempa di Banten ngagoyang ngasarerea sa Jawa Barat. Kuring keur di Jampang segaranten. Karekeun nepi ka imah panitia jam 7. Diasongan dahar. Di Jampang mah kitu. Aing mancan. Ingat atuh da jadi kabahas ku aing.
Ya ba jauh hai. Ya gitu main tadi ke Padang heula. Kan jauh da tiketna mahal. Ke Sumatera kadang. Gak cicing sih ah. Palang. Ya Allah ya Rabbana. Karena kita asongkan sangu jeng piring. Riek, riek, boboko, joget. Tenu baroga imah lalu catan kalah luar. Ayanon, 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 kang haji lini, lini. Tenu kamari kompak sarere ayah gempa nih. Kuring gemilu luncat. Dasian imah namru panitia. Pajalan kabe. Eh, gua jeng, budak ora tato, ngejublak lupa. Loh, loh, iloh, loh, loh, iloh. Cekuring, eh, ling. Enon jang, lini, kaji gempa, gempa. Jadi kudu dikir, dikir. Oh, Allah, Allah, jadi mama tahan air. Beres gempa, dari adat isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh kamarasin, sholat isya. Eta nu ditato, wah, sholat. Berarti aya kesimpulan naon kesimpulan anak loba jelema ayeuna karak sieun kudu dijieuna tapi teu sieun kana nyieuna bener karak sieun ku gempana tapi teu sieun kana nyieun gempa saha Allah eta nu ngondang bencana teh geuning sia cik malaikat supaya eling terus geus gempakeun we terus lah. Kan di bareng goyang mah eta gempa. Loh, preman oge. Okay. Ya Allah ya Rabbana. Nu nyieun Allah, leres teu? Can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara di kompak insinyur. Insinyur di gunung. Meletus, ayo meletus. Paeh insinyurna direwek monyet di leuweung. Nu nyieun tsunami Allah. Can kadenge beja sugan profesor di tengah laut ngomong-ngomong cai laut aya tsunami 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 pae profesor leg-leg teri nu nyieun Gusti ngan eta kajadian teh aya nu ngondang teu ujug-ujug contoh logika budak leutik ceurik nya hareup ka bapana cik bapana kunaon jang ceurik dicabok pak kusaha ku si Aa nalancek maneh make nyabok naon sababna apa si Aa ku ujang rag-rag beulah kana batu wajar nu nyieun cabokan lancekna tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina nu nyieun kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu nyieun dosa teu syukur kufur maksiat bae ka Allah. Benar. Makanya ketika datang musibah, datang teguran, kabeh kabage. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan. Masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu, cek saha teu ngarugikeun batur. Datang bencana kabagean rugi. Tu tsunami di Banten nu mararot jelema dosa wungkul lain loba santri jadi korban. Tuh di Lombok gempa bumi nah nu mararok jelema doraka wungkul maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban bener teu can pernah aya musibah musyawarah sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat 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 imah kiai ge kakeum untung kiai na salamet naik tangkal kalapa make kolor ka samping geus kabawa tsunami ti heula untung kolor pagi coba lamun jeung kolorna marosot ka bawah. Ka mana eta hiber na manuh? Cicing nini-nini kos nu ngarti wae sia. Ieu urusan kiai cicing. Jangan memikirkan burung. Cicing santri cicing leutik keneh sia. Ya Allah ya Rabbana geuning datang meteguran kabeh kabage. Makana dielingan ku kiai teh nurut. Ieu mah dielingan ku kiai masing-masing kiai. Coba lamun kiai nasaruana. Ceuk kiai alus mending masing-masing. Ameh aing teh capek. Siapa eh mandi sorangan. Ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan. Bener teu? Ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai. Aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul. Komo lamun can aya nu bisa ngamandian mah ieu tamripu eta. Ayo.
kakul aku mayit ku dilolol pelolop kakul aku. Leheng siapun anakna nu maot beunghar kreatif cek anakna geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil bawa ka mana steam. Mayit di steam gila seuseuh sakalian. Oh, terus di steam lah pake kanebo meh teh garing eta mayit terus dikit ame herang banget mayit ulah dikubur bawa ka showroom. Siap kredit mayit kitu geus. Butuh ku kiai butuh tetap doakan di para ulama para kiai para asatir sini para anjak dan yuswan amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban. Jadi ayah nu ngondang ieu musibah teh aya kan untung we aya keneh benteng ieu benteng ieu benteng ieu benteng keneh ya lamun eueuh santri hesok embrak lah santri heula lamun geus eueuh jelema nu ngaji maaf Allah mampuhun ngancurkeun Indonesia sakaligus. Komo ningali denah Indonesia, peta Indonesia, lautan dengan daratan masih kena luas lautan. Lamun ditamplokkeun cai laut, leungit kabeh Indonesia, leungit hancur. Tapi kunaon teu disakaligusken ku Allah. Aya nu ngabentengan keneh di Indonesia. Saha ieu di antara santri? Lamun geus eueuh santri teh nya ka mana ya Indonesia? Tuh benteng urang tuh para ulama para ulama para ulama para santri masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah saha santri masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah saha sepuh urang nu wiridan ti magrib ka isya i'tikaf mencetan ramo na maca tasbih nu nyepeng tasbih maca alhamdulillah maca zikir tuh masih kena jelema anu nyekal Quran netep Quran bari dikeluarkeun suara qori qori maraca Quran lamun geus aya nu kararitu duh kaya Indonesia. Kamu ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia bahwa di kolongan pulau Jawa yang geus kosong tanah logikana bae pasirna kan uwal poe disedotan diangkatan batuna digalian terus-terusan encan lumpur geus bararijil kula pindo geus beak ka lumpur sedangkan eta teh penguat daratan penguat bumi tanah jeroanana ieu beuteungna tanah geus bararijil ka luhur berarti kosong di handap lama digebrakin ku Allah leungit Jawa tapi kos nu heueuh siga nu sieun aya dikitukeun teh eta nini siga nu ngarti aya dibawa ngaji teh heueuh balik we ti dieu kedul deui sieun ulah kitu sia ulah kitu ah ayo rajin ibadah insya Allah berarti aya nu ngondang musibah teh aya. Sawah nu ngondang nasib pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha. Hei Irama. Aing ge boga. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma. Assalamualaikum Mang Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Bang Haji, Indonesia banyak musibah, Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Sugan aing ge. baheula sering kuring nonton. Keur leutik mah sok lalajo layar tancap baheula sok aya. Hay film teh jauh ti beri prima, si Dono. Jeung Roma Irama. Teh jauh teh eta layar tancap teh kuring keur leutik sok lalajo. Oh, Roma Irama satria bergitar. Naik kuda oma mau gitar tuk. Oma ngeunaheun sorana halimpu nang oma teh mun geus biji film geus surak nu nonton teh pat jring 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 eta musik oma eta oma rek bijil gitu jring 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 gigil kuda terutak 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 oma naik kuda sarana neta aing astagfirullahaladzim ah bener dendam urang dieu menit di dinding kelir udah teu ngaji di Majalengka
kuring nyontokin suara eta, kuring nanya suara non eta, suara Kang Haji Asep Mubarok niru suara kuda, meningeunah ngajawab teh ID dia, suara non eta kuda. Kakak rakaya jamahuan nyebut kuda kan cirian cibaduyut lain awas atuh teu ngeunah yang disebut kuda mah. Oh malum patah kuda ketembak kena sukuna getihan diusap ku oma. Astagfirullahaladzim, sungguh kau terlalu. Semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya insyaallah. Assalamualaikum oma majeng penjahat ya, assalamualaikum wae bogahna oma teta terlompat ayah awewe nyebrang. Kau kah itu Rika? Mumun. Oh, Mumun. Maaf, aku salah melihat. Kau Mumun, terima kasih. Assalamualaikum. Oma. Bang Haji, banyak musibah di Indonesia. Gara-gara siapa? Di komentar ku Bang Haji. Kuno lupa musibah. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lupa jelemang ngespoho Kak Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Lupa pemimpin salahkah? Benar? Di zaman sekarang kata ciri oma eta. Lupa oma nyanyi tungtungna muriang. Gak begitu aja. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Untuk tahlilan ngaramkan muludan, ngaramkan rajaban, tara maca Quran berjamaah oge ngan kuruduaan. Lamun geus ginjam duit lah jadi gadinya dia eta lagi. Ka tukang kredit atawa karen tenir nginjemna 1 juta ngembalikeun 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Bang emok eta nu ngondang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti. Di adana noyot baik job lu gue harupun tipi terus pamajikan ke situ ya kan adan maghrib karena kayak adan tenang bet ayo madal ketika kan masih tinggal ngajol tapi tinggal ngajol-ngajol saya kan kerame persib ya eleh wae ya biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupkan tuh bisa mending aing tajong jeung wasit-wasit tak wae pusing ya Allah dar komat Kang geus komat eta geus komat karake komat lah paling ge tiluan atuh jeung manehna jadi opat meureunna Kang itu geus amin di masjid kakek amin ka hiji rajin ngitung amin sia eta Kang itu geus bubar di masjid. Lah tenang, teu magrib ayeuna isukan pangih deui. Sok tahu. Rasan umur narik nepi ka poe hareup. Kumaha geus ngomong kitu Ajroil datang. Benar. Loba jelema poho ka Gusti. Allah. Ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku tak-takna leungeunna kuat ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat tapi loba jelema jaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beas 1 karung teu kudu mah semen sasa teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 magrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuatan eta ngondang musibah. Tong diantarakan bisi bapak sia nu kitu cicing. Kembali ka imah dicekek ku bapak mana. Cicing ulah embrak polototan mun aya bapak mana di dieu. Astagfirullah. Loba jelema geus poho ka Gusti. Allah. Ti ada na noyot komo subuh.
kadang-kadang ayah bantak ya, maka ayah pesantren teh sok yang kiroatna ya suarana ya masya Allah seni kudu aya dina adan make seni panduna kaluaran pesantren Nurul Iman datang ke lembur adan masya Allah nikmat nu tadina teh hararudang subuh masyarakat salam lembur kabeh milu hudang ngabring ka masjid. Si Edi geus nyaos si Edi nu adan barelik deui sarare deui si goblok. Ini ke masjid ke tanah saran yang ngelenu adan ini ya, penting mantak lamun di lemur ewe santri ewe pasantren maaf asap parim syiarna ibadah tapulin di kampung ayah pasantren ayah santri hirup syiarna ibadah leres sok lamun ewe santri di lemur ngandalkan sepuh baik tiap subuh pan karunya sangat dengekin festival aki-aki tiap janari nungah hudangkan lemur belah ditu astagfirullah molor mungkin mebes asa digerean bujur tetangga lembur belah ditu CS nadei aki-aki eling eling umat awah nu areling aki-aki frustasi awah nu datang tenggera main nage sare di mi paimaran udang-udang jam 11 atau main nage tu sholat subuh dawuh batur dar lemur belah ditu aki-aki deui wae para kabara wargi ti paling kulon wetan kalir kidul nagara-gara rugah gugah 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 sakedap teh subuh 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 mangga gara-gara carai ari geus dicarai mare carare deukeuh bae aki-aki napikun atuh batur geus hararudang ti tasare nya sarare deui itu termasuk subuh di masjid opatan opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran siap santri jadi pengganti siap siap jadi pengganti imam khatib kudu penerus kuring matahari wang palurah heureun mah loba gantina camat heureun loba gantina bupati heureun loba gantina presiden heureun loba gantina komo artis bener ribuan artis balatak tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina buktina naon buktina percetakan calon ulama percetakan calon imam, calon khatib nuarana pasantren ayana geus mulai kurang peminat-peminatna bener? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anak hayang ka pasantren jang naon sia ka pasantren di pasantren mah siapa boga ijazah lamun teu boga ijazah moal bisa digawe lamun teu boga gawe moal boga duit lamun teu boga duit moal bisa dahar lamun aya tolok ngomong kitu istighfar deui sia buru-buru sadat sia sarwa jengal ledek kana ilmu pasantren ilmu agama bener maaf si Asep Mubarok bisa kikian di pasantren baheula di pasantren don ngaliwat unggul aja masjid, maghrib, maghrib, sore bapak nanti init-init mulai lengit wibawa bapak anak mulai ngelawan, kumat cek anak nak bapak kita raka masjid oh nyak namanya sadar nyai, ngos terek ma tapi ini nang nitah ngaji lain nyekal Quran, nyekal remote kerja cecengiran sorangnya beda jeng bahena bapak, jang kedap di maghrib, samping mana kamar pak, cana kalian, kopiahnya iya pak, baju nanu rapi iya pak, baju kokona, hayo wudhu di dia bapak yang ningali, kemana sih pak urang ke masjid, maghrib lami kene pak, di ayuna urang berangkat jeng bapak, bapak gak siap pakai samping ya eta tuturus ngarana alus bapak lain ini tahungkul, tapi pinter nyontohan, yuk jeng bapak urang berangkat ke masjid, hebat kalau gitu boga wibawa nyai ngawas, prek mah dipakiai nak dipakiai prek, diimah teprek mungkin mana di kamar Quran ayo di kamar ayo berjamaah jeng ma maghrib di tengah imah aparkin sajadahna gerah wudhu engal-engal Quran siapkan non si ma ulang ngaos tos maghrib itu ngapalkin nyai bisi hilap tajwid jeng mahroj jenang di banduan ke ma ulang ngaji tapi ka isya beres sholat isya he nyai nyetel tipi ek nonton sinetron he baik ulang ibadah lah jeng ma ayana saya ibu ka putra gitu ibu gitu tuh eta masalah nama kabudak manita ngaji indungna mah nonton TV
bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki. Bener pak. Mun disamper pangajian alesan nyeri sampean teu cara aya hiburan jauh ge ku kurusukan. Komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge ejeng tihang. Berarti duaan. Untung aya tihang hiji. Makana wayahna lamun di dianu nyeun masjid teh jaan panitiana aya namanya nyeun masjid kudu baloba-loba nyeun tihang di jero. Ame katinggalina rempeg wae. Ya Allah. Hayang gaduh murang kali saroleh hayang. Indung bapana kudu soleh tiheun. Eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh tiheula pikeun anak. Da budak mah kos kacang, Pak. Ai kacang kumaha tutur? Tuturus. Apal tuturus? Pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang, jang ngaluruskeun kacang. Eta tuturus. Budak mah kos kacang. Kumaha tuturus? Tuturusan kusaha ku bapana. Sabab bapa-bapa nu boga tuturus. Kebon kacang? Indungna berarti kabagia tugas kabeh. Tugas bapak ngalalempeng tuturus, tugas ibu ngoredan kebon kacang. Ulah barala ting sok loba orai genep bulan sakali sunat koret yang bisa disim sok bengis. Ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapak nangis make samping nyai ngawas indung nangisnya ke Al-Quran kudu nakit. Itu sing mampu urang jadi soleh contoh bikin anak-anak urang pak bu salena amin ya Allah ya Rabban. Berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh nak gebiar nama perayaan kia nama bina kaji tapi mahmudah ya mah naun mahmudah teh sir imam syafi'i kullu ma'u hadisa walam yukhallif kitaban au sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang tidak ada dari nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Ayo muharaman muludan rajaban ngan sakadar cangkang tapi kan esikna mah ngagungkeun kanjeng nabi Muhammad. Jujur gebiar Muharram teh jauh tina tahun hijriah. Tahun hijriah diambil dari hijrah. Hijrah siapa? Manusia satu-satunya yang paling istimewa yaitu Nabi Muhammad. Panitia teh usulan Sayyidina Ali tahun Islam hijriah teh ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri ke mana-mana. Nyian persahabatan jeung luar negeri. Orang luar negeri ge mikirkeun terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil. Sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna, naon sababna? Isin Umar bin Khattab can boga identitas taun. Sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas taun. Aya nu make taun Kibti, taun Miladi, taun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balesan surat ngan can boga ciri taun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh taun Islam. Ceuk Umar bin Khattab, kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna taun urang? Kempelkeun sahabat sadayana urang musyawarah. Nanaon ge kudu dimusyawarahkeun? Aya nu usul, tos we etang tina kelahiran nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditarima. Aya dina usul, geus we etang tina wafat nabi, dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima. Geus etang taun urang tina Isra Mi'raj nabi, dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirnya Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu ribeuh. Ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama kejanak tina hijrah ya Ali. Hijrah momentum penting pikeun Islam. Hakikat Allah nu ngaberangkatkeun nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi Islam semakin nyebar ka mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sehingga urang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembangna Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun hijriah supaya ingat
karena jasa perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan jasa Nabi urang bauh kana Islam teh, lamun daya perjuangan hijrah Nabi, Islam moal nyampe ka urang, leres. Moalnya wudu-wudu acan, moalnya halal haram, moal apal ka Allah ka Rasulna, moal aya iman, moal hakikat Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana, tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kanjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa pinyin jasa ka batur euy, bari sataun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna, ulah pintar ngadaharan jasa batur wae. Leres. Makana lengkah ibu bapak saudara para santri para pemuda, sing jadi jasa, jadi amal soleh, sampeureun tabungan di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sarjan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyidda'u 'alal kufar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Enggak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyidda'u 'alal kufar. Tapi di balik itu, ruhama'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan sok saja di Madinah, tatanggana ayo orang Yahudi, ayo orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntuk hiji-hiji darah ratang ke Kanjeng Nabi, hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah. Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi bikin ngembangkeun sayap perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kajadian memeh hijrah Nabi ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy dararatang cik Abu Jahal kaula ngondang anjeun rek menta pendapat kumacarana ngeureunan dakwah Muhammad aya nu ngacung kaula kumaha tangkep Muhammad aya teh keneh ka imahna terus masukin ke penjara tong dibere dahar tong dibere minum engke ge maot kalaparan. Cik Abu Jahal bagus si usulan. Ketika rek ditarima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah numilu rapat ngacung teu satuju, ngadadak eta aki-aki semangat sae eta aki-aki iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cik Abu Jahal aya naon bah make teu setuju pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ditangkap terus diasupkeun ke penjara tong dibere dahar tong dibere minum dengan harapan maot kalaparan di penjara kabeh nyararaho hei nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cik Abu Jahal bener oge ya aki-aki gagal berat lamun kitu. Sadeun usul kaula kumaha tangkap Muhammad ka imana kalian kana tonggong kuda anterkeun ka leuweung tinggalkeun engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cik Abu Jahal cocok ketika diterima eta aki-aki ngacung deui teu satuju ieu aki-aki deui bae kunaon tah pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ada ditangkap kalian kana tonggong kuda dianterkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang di dahar saperewan. Leuhung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan kadinya. Kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung? Tangih jeung Muhammad, ditulungan Muhammad, salamet Muhammad bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal cerdas doi aki-aki. Engges abah boga pendapat teu. Cek eta aki-aki geus tong ese-ese kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang serang ke peuting kepung bunuh langsung mun daraekeun bah pemudana pasti daekeun naon sababna iming-iming saembarakeun sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta berhasil moal pasti naon sababna pemuda urang moal mikir saan rek dibunuh tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cik Abu Jahal cerdas aki-aki. Kaulah 10 unta, kaulah nyumbang 10, menang 100. Pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran. Beuting ngabring ngepuh mobil ke Rasulullah dikepung. Di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat, ya malaikat idhabira Muhammad. Hei malaikat kaulah sabar Muhammad keluarkan. Jibril lungsur. Cik Rasul, ayanan Jibril. Kalau diutus ngawal salira ayeuna kaluar ti bumi pemuda Quraisy Mekah rek kepung anjeun geus marawa pedang. Jibril kaula jeung Ali, Ali aja kantong, ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu.
seolah-olah sedina ari rek diparab geuna eta. Cek Rasul kaula rek pamit heula, mangga. Rasul mayun ka sedina ari, yani kamar kaula isian. Bade naon Gusti? Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Pemuda Quraisy Mekah bawa pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu. Ngan anjeun moal diajakan, siap anjeun mayunan di dieu sorangan? Kumaha cek sedina ari? Siap Gusti. Justru abdi hariwang ku Gusti, lamun Gusti ciraka bengi ieu, saha nurek nuluskeun ieu perjuangan Islam. Tong khawatir ku Ali ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, yakin ya Rasulullah, tenang ya Rasulullah, nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membelamu ya Rasulullah. Ya hebat nasidin Ali. La fata illa Aliya wa la syaita illa Zulfiqar. Wa la syaita illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Siap mati membela ulama. Santri kayak gitu. Mengawal guru kudu diharit, gigir, ditupang, ngawal. Berkat ulah dijinjing ku guru. Santri nu ngajinjing. Ngawal kiai ceramah, mapai galengan sawah di lembur. Santri hebat. Nah, cincing berkat, dus, opat, biasanya atas opat ya tapi biasanya iya, yang salah wae ngomongnya preman dihareup megat hei kardus preman hayang kardus santri maju, kiai mundur abdi nu mayuna hebat santri, gaganti sedina Ali ngomong ke preman coba-coba ente noel guru saya maaf nunga bales saya nonoel ente ya guru gelu kurang sih letoel banget wah jadi ih sebel deh ya malain ngawal kiai ceramah dipegat ku preman pabur santri nanti hula mau kardus mau berkat kiai ditinggalkan di galengan sawah cek bobaturan atas si santri itu kiai tinggalin gendeng lah diperkosa aja udah ya kiai digulung na galengan sawah. Begitu balik ka kobong, masya Allah, kardusnya sebalatak, bakakak tinggal tulang, kata santri goblok nunggitu ngarang. Amit-amit. Maka Rasulullah miwarang ka Ali, Ali kamar kaula tempatan ku anjen, sok anjen sare di tempat tidur kaula, ia titip sorban kaula, ia. Rasul masingkeun sorban warna hejo na kasadina Ali, pake simut ku anjen, sok anjen gerak ka kamar. Sayyidina Ali masuk kamar diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah ngobrol jeung Jibril. Saur Jibril, siap Gusti kaluar? Mangga. Ngan ulah waga dibuka panto ya Rasulullah. Kunaon kitu? Nyana keula taneuh sakeupeulan pandangan. Rasul nyanak taneuh. Di mana eta taneuh? Di ruangan tamu Rasulullah, dalam rumah Rasulullah. Ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik, marmer, granit bukan, tapi taneuh ngebul. Diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan, menurut satu riwayat kata Jibril bacakan surah Yasin. Maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Beres dirinya dialungkeun taneuh kaluar, datang angin kena eta taneuh ka pemuda Quraisy Mekah belaluar ngadadak kasirep sing galoler bahkan endu jare dipatung. Sebagai Jibril buka ya Rasulullah panto tos aman. Dibuka panto Rasul kaget Jibril ieu loba nu ngagaloler saha pemuda Quraisy Mekah nu bade ngabunuh anjeun kunaon ieu Jibril disirep karunya Jibril cager kendai masya Allah karunya Rasulullah kajalaman udolim tewala kaya karunya kumulyana akhlak Nabi mun si asepu barok mak itu terus ngegaloler nah cokel irung nahi kawalat ayo siya ayo nukitu ayo mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta no dolim cilaka kumaha ceuk urang tuh kan teu kudu dititah puas bahkan anu ngawuduk segala rupa baca eh naon ngawuduk syukuran naon biasa lah alhamdulillah tatangga tidak gor anu kitu Saud Jibril mungkin ke darah ramang deh Gusti ayo cepat jalan Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur ayo gua sur lebat dua nana serang Abu Bakar Siddiq Allah dia gak buktikan balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu gua sur dengan sarang laba-laba Allah ngutus burung merpati nyarian sayang dina panto gua sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya ayah jalmi di lebet atau rek lewat mana
Dicagerkeun deui pemuda kuas Mekah ditakdirkeun ku Allah cala lageur sing korejak ngagerebeg ka jero imah aya nu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejak. Dan pemuda kuras Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang urang rempugan wae urang talian henteu dibunuh Sayyidina Ali disiksa ditalian di dehji tiang di tempat kamar tidur Rasulullah SAW sabab pemuda kuras Mekah rek muda Rasul sieun kabur jauh teuing nyampe nak ka Jabal Sur cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna cek pemuda kuras Mekah pikir rek asup jalan mana itu lawang geus katutup ku ramat lancang berarti can aya jalan ka dia can aya. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet Gusti pemuda Quraisy Mekah di lawang guha kumaha seu Rasulullah najir riwayat Abu Bakar Siddiq ieu pancaan bulan di luar sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding guha bisinararo ongin tip di luar tutupan liang gua ku batu ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu beres Abu Bakar beres sadayana katutup sok calik deui Abu Bakar Siddiq calik nyarone kana dinding guha dipayuneun dinding guha anu dipayuneun ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan ti luar ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana ternyata orai eta panon orai geclok macok hampir teriak nahan rasa sakit Rasul kaget aya naon Abu Bakar orai Gusti painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai ieu dampal sampean abdi bareu diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah cok diusapkeun make eta si perah orai kaluar sadayana damang deui perah orai eweh ku ludah Rasulullah sallallahu mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk tidinya mimitina ya iyalah sembarangan kiainya ka gelas aya tidi itu kan sok aya nu kitu ayanya ye naon pun anak biaya we seep 10 juta ngan canda mangkene terus ka dia tuh nyunkeun berkah doana sugane dijabah abdi nyanak cai dina aqua basare kari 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 sangaranna Udin Udin bin Jai Jai ilang baja sade Udin bin Jai oh masyaallah masyaallah syukran oh baja sade Udin bin Jai ya syafiul atuh kudu ancang-ancang panaing praktek jeung kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun nuhun kiai sing diijabah putra abdi sing engal sehat amin kiai bade pamit abdi mangga ieu mah ala kadar bae kiai lah kanggo mese rokok ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh tatadi atuh semah balik kiai asuk ka kamar dibuka eta amplop 3.500 kiai langsung ngagledak pingsan jeung kiai nya hoki mah jeung reuhakna pelecehan eta merkosa ustad ya Allah ulah gitu cek pemuda Abu Jahal di luar gas berarti lain di dia urang tinggalkeun bae ieu hasur begitu jalan ieu pemuda ternyata aya suara cecak di sana cek pemuda Quraisy Mekah cecek aya naon cacak di mana jero gua hubunganana lamun aya cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta ratu esah deui penghuni sa asupna di mana itu ramat lancang geus nutup kitu jang meyakin kapanasaranan nyokot batu babet lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelema dilempar itu pintu gua kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya takut keluar suara Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar ngajar ditahan ke Rasulullah Gusti geus keterlaluan ieu jelema kumaha Rasulullah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun mantak itu gitunya hun Abu Bakar Siddiq kan antep cek pemuda Quraisy Mekah wah wah sasaha buktina wah nunggu aku begitu sejauh seorang Rasul hei Abu Bakar Siddiq non sabab na pemuda Quraisy Mekah mabet gua ke jero aya cak-cak Gusti di mana aya tanah atap gua paehan di paehan ku Abu Bakar Siddiq tadinya marinan tah
sunat mehan cak-cak orang behelaku indung ku kolot ya, ayo malam Jumaah, mawa karet asup ka kamar ngejepretan malam Jumaah, oh sunat mehan cak-cak sampe beta malam Jumaah ke di kamar kaya penghuni. Nah nah, kudu aya riwayatna sia teh. Apakeun santri sia lumayan eta. Tiga hari tiga malam Rasulullah di Jabal Sur, dikiriman tuangan leuteun ku saha ku putrina Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha. Sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah, akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah. Maanana jang urang naon hijrah? Simpelkeun bae geus penting teuing, tunggu jam setengah satu hiji. Hijrah yang orang minal kasli ila juhdi tina kedul jadi rajin. Nuka dua minal bakhli ila sahyi tina pelit jadi berehan. Nawan deui minal jahli ila ilmi tina bodoh jadi boga ilmu. Khusus karairesim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kana jadi guru. Maafnya sakuma luhurna ilmu anjeun, masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang aya di imah, lamun goreng akhlak kana jadi guru, maaf moal aya manfaatna eta ilmu. Sabab aya keterangan al adabu fauqal ilmi, ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Sing alus akhlak kana jadi guru. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar? Santri baheula loba nu jadi kiai masyhur? Sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai para santri. Kiai baheula loba kebonna teu nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren cau ararasa ceuk kiai di mana jang ieu cau pangirim saha ama di kebon ama ku abdi di pelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoan aya lauk beak wae depan sero na di kobong. Kira ada curiga ya aya mantan komandan sero di dia ya. Punten-punten mantan-mantan sero punten. Tapi rido eta guru rido naon sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese sabab loba santri baheula nyampeurkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat tingkat tebihan hayang digerok ku guru jang bager ceng bager kasep ka dia mohon ama ente kerari we ente ama pang ningalikan di dapur bisa ekumahanin ya pang bersihankan pang umahankan pang rapikan di dapur mangga ama hayang dititah santri baheulak mah beda jeng santri ayo na nempo guru bijil di jero imah kaluar ayah apa sing grabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kokol. Santri tolol nu kitu. Ngetam. Jaga akhlak. Guru ninggalang butuh tenaga. Mun kaluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya. Tanu ngadenge malah nyumput teh kieu. Akang. Main game si goblok mah. Ih, amit-amit ih. Aya santri nu kitu di dieu. Aya teu? Teu aya nya. Alhamdulillah teu aya nu ngaku. Teu aya nu ngaku. Terakhir, sok sadayana pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 29 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicalar eta santri nu hiji geus ngelek kitab rek ka majelis cek ama ajengan ka mana jang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seseuhan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan mumpul acuk ajengan kala lotor seksi nyeuseuh mah ehna batur ngaji mah nam gusrak we di kulah kan eta kulah panyeusahan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si sade tukang nyeuseuh unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 29 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk ka leuweung santrinya
ngan eta manuk syaratna setorkeun ka anak kudu geus menang mencit. Pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Kartos, kartos sama hayo berangkat aya ka leuweung. Ngabring nu 28 ka leuweung. Si santri ngur nyeuseuh gura kiru. Beres nyeuseuh susuhan dipoe-poekeun. Nyamper ka majelis talim kanjengan nyamperkeun. Aya naon santri? Ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung. Maneh mah cape geus nyeuseuh. Henteu ama teu cape. Bener, henteu abdi ge hayang atuh ka leuweung milarian manuk. Nyaho tugasna? Mencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha setorkeun ka ama manukna kudu geus paé menang mencit. Hah, susul barudak buru-buru. Ya si tuang nyeuseuh buruk ka leuweung. Singkat cerita du 28 geus darat tangga jingjing manuk pararaeh getihan. Cegajengan, di mana mencitna? Naluhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi abdi naik kana tatangkalan ningali ka harep teh sasaha pencit buru-buru. Lulus. Ya di mana? Di jero guha ama aya guha di ditu manuk nak beunang canak ka gua pencit ku abdi teh sasaha ama. Lulus. Ya di mana? Hanapeun rungu nawi ama hayu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya. Ka harti ku akal. Tojol tukang heuse mamawa manuk hirup keneh. Padiseungseurikeun ku babaturanana. Cekajengan eta kurang monuk dari pencit teu bisa mencit biasa mah atuh kurang dari pencit sieun sieun kunaon sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos ka dinya kan teu jadi ka guha aya guha ge abdi ka dinya teu jadi mencitna hanapeun lukun awi ka dinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahoan ama ka mana aya lumpat abdi nyahoan wae saha Allah ningalikeun wae ama ceuk ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tarima tukang nyeuseuh eta si santri pangkatna tapi ma'rifat tanggis kana ihsan anta budallah ka annaka tara fa illam takun tara fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun mal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bi ma'rifat bidzat lain ningali zatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dina poek dina sepi dina cang dina rame hatena tetep ngait Allah terus ningalikeun subhanallah cek ajengan maneh nu lulus mah geuning sok nyeuseuh deui biasa nyeuseuh deui bae cerita na ajengan rek ka Mekah naik kapal laut baheula naik kapal laut 8 bulan deui ya cek ajengan jang ayeuna preheula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun menta doa ka indung bapa maneh ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik ieu budak santri tukang nyeuseuh dikulah ceurik ngan memeh libur amarek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir si tukang nyeuseuh salah denge bari nyeuseuh oh eta jang mentas tulu beukuntul sarungul dina gawir buntutna ngacir salah denge singkat cerita bubar santri balari ke lemurna begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan nurek ka Mekah barang datang ka Kobong kasampak ibu ajengan nyalira keur nangis ceuk santri ibu ama di mana jang ama geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium barangan ajengan teu sempet neuteup wajah guru teu sempet didoakeun heula ku guru ceuk ibu ajengan jang ka majelis wae ulah carerik di dieu doakeun ama sing panjang umur nya pan 8 sasi moal penak heukeun bae kumaha tudang geus dipercepat pemberangkatanana nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyese tipe cinta na ka guru lain deui beda kualitas cinta ka guru si tukang nyese bebeja ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan sugane ka palaut nu gagah berangkatkeun jemaah haji teu acan berangkat aek naon kitu santri abdi mah hayang nyium heula pandangan ama hayang didoakeun heula ku ama hayang neuteup heula wajah ama sugan wae ka teuteup heula wajah ama ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama cek ibu ajengan bari nangis nah kumulia-mulia ting maneh susul jung ka Palabuhan sugan ka udang lompat si santri ka Palabuhan nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan pak kapal laut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna pak tu di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tu laut tu kapal laut teh jauh
ceurik si tukang nyos kuna gitu jang pun guru ka Mekah kan abdi tacan pernah heula abdi hayang nyium tanganna heula hayang didoakeun geus kumaha nyusulna atuh ah tong siawane mah ngojay si santri inget ieu tukang nyos memeh pere ngadenge wirid jang mentas langsung ngadeugetan sisi laut cek si santri tukang nyos bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi abdi hayang nyium heula pun guru Gusti tul berkuntul sing arugul nagawir buntutna ngacir buat jeleng ka laut sapam pingsan oh disangkana meureunan bunuh juhri bunuh diri eta si santri loncat ka laut teu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut lari sapam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui santri si santri lompat hudang kapal laut 10 meter direk ke narek nepilik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nuker lompat assalamualaikum si santri punten pak waalaikumsalam ulah ngajagaan pak abdi ke hudang kapal laut yelah iya jin apa malaikat ya yeah, jalmi tukangnya santri seketa hamba Allah jelemak kue hebat-hebat ya ilmu na jelemak bisa ngapak luhur lautan keke emang sih lumpak mudak pun guru badai ibadah haji ngan abdi tacan penak hela ulama etate ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium hela panangana hayang didoakan hela enggis gitu baik balik deh kak kobong tesian anjen mau tilelep teh sawab cinta abdi ka guru keke macan naon eta dibere wiridna ku guru kupun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sagul da gawir bututan ngacir ta eta cek hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model ki aya ge jang mentas mah la tutrikul absor wa huwa yutrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta anteu cek guru ge tul berkuntul eta la tutrikul absor sok geura baca si santri maca karak ge la tutrik telep si santri telelep dijinjing ku hamba Allah disalamatkeun ge manusia pake manusia beda kitab jeung aing geuning si santri tuluy berukuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu cek hamba Allah ieu lain masalah tuluy berukuntul sapi sia ngamulyakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun hebat kacinta anjeun ka ulama tapi kan diangkat darajat anjeun ku Allah hebat saya assalamualaikum leungit eta si hamba Allah si santri lompat teh ngepiur gebelesap tapi kan tangga anu aya di luar kapal laut dicekal budak santri naik begitu asup ka jero kapal laut ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik allahumma labbaik ye si santri ningalian hiji-hiji jamaah ama di mana atuh ama jabar ribuan celo di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu diangon anu diseuseuh kamari kumanehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisab tukang cek si santri ama ajengan keur tungkul di gabrug lahunana ku santri tukang nyose ama rewas ajengan juring rewas na maya tukang nyose di jero kapal laut matak disebut juring cek santri ama menit tega nyebut juring gabi murid ama tukang nyose atelamun santri na juring guruna naon lain aing maneh aya di dieu. Barulah di mana? Di kobong. Arek naon ka dia? Ya abdi teh yang pernah kelajeng ama, da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh yang nyium heula pandangan ama, abdi hayang neuteu pula wajah ama, abdi hayang didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dia, dianterkeun ku saha? Lompat ama. Lompat naon? Neluhur laut. Astagfirullah. Ya diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana. Aing geus can bisa. Eta boga ilmu ti mana sih?
Hari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseu memeh libur tah ieu cenah dibana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tul berkuntul sarungul gawe tetak acir ajengan mikir lieur ke siya apa aing nu sesat asa can peneh wirid kitu aya gelak tudri kuhul absor eta duka atuh ama kan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareungpun guru ngambang nalur lautan ngambang teu sieun maot dileuleup henteu ama naha abdi yakin hate abdi bakal penak jeung ama hoyong nyumuhla pandangan ama nangis ajengan nyerucut langsung cek ajengan nah kumulia-mulia tingjang tapi karela narohkeun nyawa hayang pangih jeung ama padalapan sasi moal penak jeung ama ama di Mekah abdi di pasantren meureunan etos neuteup ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama. Jadi hayang naon? Hayang neuteup wajah ama. Ridho. Sok nengak teuteup wajah ama. Diteuteup. Si santri nyeureujeut cai mata, guruna nyeureujeut cai mata cinta. Guru ka murid, murid ka guru mahabbah. Hayang naon deui, Jang? Hayang nyium pandangan ama. Sok cium, cium. Hayang naon deui? Hayang didoakeun ku ama. Sing manfaat hirup maneh jang umat. Amin. Ama tos reug-reug hati abdi. Ayeuna abdi bade uih ka darat, bade uih deui ka pasantren. Ama sing sehat, sing panjang yuswa. Assalamualaikum. Ketika si santri ngalos teu bisa lempang, leungeunna dicekel ku ajengan tageuh. Rek ka mana Jang? Bade ka pasantren deui. Ulah. Baturan ama ka Mekah. Milu hajian jeung guru. Subhanallah. Diangkat derajatna ku Allah. Babaturan mah mewek we ngadupa panjang-panjang leho di kobong. Hayang teu mangfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru. Yuk urang muliakeun guru urang, doakeun setiap waktu. Amin. Sakitu dalam cekap mudah-mudahan mangfaatna. Wa kun ahlil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan. Wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili. Kalau banyak yang salah tolong islahkan, luruskan, bereskan. Tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.